teh lamun dibawa ke meja hijau engke uten teh bakal ditanya taten ku pengadilan teh meja hijau teh kumaha mejana hijau gitu lah mau ngerti maneh mah pancek si bapak eta teh meja hijau teh lain anu simpel ya om lah meja coklat we nu di polisi kantor polisi meja hijau teh Cuman kan uten pernah ngaliwat oh coklat ning warnana gitu si uten bodoh oge budak teh kayak uten dek ngomong we ka polisi gitu ngomong naon nya uten labuh ku om ditabrak begitu kan biar ngomong nama cuman pan cek si bapak uten mah uten teh kudu ngayak-ngayakeun om heueuh eta mun tita si bapak teh pasti bapak mah ditangka kejahatan ten berarti uten teh jahat uten mah patuh we ka kolot si can ngertieun kene pansur guru ngaos ge kudu patuh ka kolot om kudu nurut ka kolot om sur guru ngaos uten mah kan ten ya kudu ngagugu kena omongan kolot kudu patuh ka kolot gitu mata uten teh patuh om ka kolot aslina uten mah salah maneh ngagugu teh ngakabeneran ten karena kejujuran ten ai kana kajahatan tong diturut tong digugu ye uten nya guru ngaos uten teh eta teh bener ngabejaan teh uten teh kudu nurut kudu ngagugu kudu patuh kena omongan kolot cuman uten kurang kumaha om kan uten mengagugu cek si bapak bapak maneh gelo uten eta teh terus ayeuna uten kudu kumaha tom ieu nya lamun cek kolot teh uten kudu bener kudu sakola teh eta gugu uten kudu ngaji eta gugu ai kolotan eta kitu mah tong digugu ten lieur om eta nu salah teh guru ngaos atawa si bapak kitunya bapak ada ai kurang teruskeun deui nanya deui ka si uten nya daek jujur ten uten mah pemuda jujur kan om budak maneh mah uten cuman uten kan cita-cita uten yang jadi pemuda jujur om kan om Denny pernah ngagemror naon kan suruh om Denny baca di tempat ojek nih kadang ngikutin makan akulah lelaki satu-satunya tukang ojek di kampung ini yang rasa semangka gitu kan om uten geus haluah gaduh cita-cita dek digembor-gembor akulah adalah seorang pemuda yang paling jujur si uten alah gelo euy terus itu kumaha tah si bapak teh masih andi argumentasi ka uten om kumaha cenah argumentasina teh uten dek ngilu ka batur dek nurut ka bapak suruh uten dah dek ngilu ka bapak we gitu sok mun dek ngilu ka bapak turut omong bapak hayu udah kasih om Denny suruh uten hayu atuh uten masal kabeli sadel we ini kabeli sadel sampean geus kitu kumaha teh uten teh nya uten teh angkat teh ka om bari cingket ning bener nyeri cingket teh henteu api-api hungkul can apaleun bohong ning datang ka bumi om uten jeung si bapak nuntut 50.000 cekuten teh pak lah tong loba dongeng nu gancang we cekuten teh da uten mah butuhna sadel hungkul buat kali 10.000 sadel tanggeus di imah om Denny teh kumaha tah balik we ka imah duaan deui seumeun euy ka bumi di jalan teh bapak ngaharewos ten nya pageto we sadel sepeda mah da murah kewe leuwihna tina sadel mah keur bapak ten geus apal kieu mah hayu we urang ka polisi hayu lah om ka polisi lah da uten datang ka polisi kan cek si bapak gentos diwartosan uten dek nurut teh ka si bapak dek ngomong naon ka polisi nya uten we di piwarang nangtung dina motor terus ditabrak ku om eta teh uten dititah kitu teh si bapak nu ngomongnya semun pan piwarang si bapak sadayana ge om kan uten mah kurang kumaha turut patuh ka omongan kolot gitu sia we bener patuh pisan si uten tapi om mah ayeuna keneh ge ka polisi
tek naon om ke polisi om rek ngalaporkeun di kampung di dia aya budak nu teu jujur anu api-api ditabrak padahal henteu ras kumaha om tuluy manehna teh nuntut padahal mah teu nyirina naon dia lo nyom eta budak si eta saha eta teh om heuh maneh kan uten mah turut patuh ka kolot om dititah si bapak uten mah urang kumaha uten balaka ka om kan itu teh sebuah kebenaran om kuduna jujur teh basa ngariung mangkukna di imah uten ih si om teu ngarti-ngarti kan mangkukna mah titah si bapak uten teh om kurang kumaha uten bener turut patuh ka kolot salah tak kolot maneh awas om dek ka polisi jog we ka polisi da uten ge dek ka meja ejo ji ka meja ejo jangan om ieu mah uten ngabejaan we nya om mah teu boga fakta om uten mah boga fakta di mah aya perjanjian heuh eta perjanjian teh penipuan dan pemalsuan teh nya kitu om nya om dek ka polisi ayeuna dek ngalaporkeun uten geus ngaya-ngayakeun geus ngadukeun uten mah teu ngaya-ngayakeun om di piwarang si bapak om denik laporan aya budak di titah bapana titah ngajahat jahat gitu om nya atuh uten mah teu naon nya henteu tapi uten kan ngomong di kumaha ku om Deni malatikeun ka jadi segala nyeri kan uten butuh sadel om nya eta masalahna butuh sadel tapi tidak kejahatan awas ya laporan kela om lamun om laporan uten ke ku polisi di koma diberi duit moal atuh ditemak ya uten ditemak om bakal ditemak ku polisi uten lamun ditemak nonana om suku hukul sirah ditemak bedeg ka dieu tah temak om ngucur getih manya om nya atuh terus diasupkeun kana cereksek besi di jero disiksa da ngawadul gitu om nya atuh ieu teh tindakan salah bener om salah ngagugu teh ka kolot kana kebenaran ieu mah uten ditah nipu kelo nya si bapaknya om ngajerumuskeun uten kudu dipenjara ku polisi om tunggu kakak polisi damai we lah uten dek ngomong ka si bapak dibatalkan eta om surat perjanjian sieun si uten om sakedapnya uten dek ka si bapak lah ber terlumpat euy